Mitra Anu Mulia, Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng Bang Beberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Watatang teu karaos para mitra ayeuna nincak bagian ka 49. Sadaya dongeng parantos dugi kanalika harita Nyi Rukmini boga patekadan hayang nyusul-nyusul si Sebul para wargi sadaya kumargi cena parantos lami si Sebul teu muli-muli atuh kumaha terasna idongeng mangga urang sami-sami hanca Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu nu parantos ngintun serat hatur nuhun. Alamat Mang Jaya, alamat di Jalan Radio nomor 8 di Kota Kuningan. Mangga para mitra sadaya, wilujeng ngadangukeun ieu dongeng anu judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Masih lam ieu dongeng para mitra, kumaha dina geletuk batuna kecebur caina kitu. Aduh, dina geletuk batuna kecebur caina. Kumaha dina seuseuhanana tarung antawis Rukmini sareng ieu para wargi sadaya musuhna sasmita teh anu kalintang beuki dieu asa beuki ieu wae para mitra barangasan kitu nu mawi mangga urang teraskeun lain kuduna beuki kolot teh kudu babalik pikirnya para wargi namung syukur alhamdulillah diantawisna anak buah sasmita parantos seueur nu babalik pikir ngemutkeun yen anjeunna cenah hirup kikituan bae teh teh hartosna. Mudah-mudahan ya tuh sasmita ge babalik pikir mangga urang teraskeun hanca dongeng judulna Rukmini Nagih Pati dina bagian K49. Karena nanya kana pamadegan Nyi Rukmini kalawan neuteup seukeut kana beungeut. Kitu de Musa neuteup. Tuka teuing atuh Mang satadi mah ku abdi rek dipaluruh. Nanu jadi indung jeung nu jadi aki, nyakapi aki tetep nyare. Ari abdi maksud rek maluruh atau rek nyusul Mang Sebul teras inget kana kasatiaan jeung kana kabelana. Tiba heula can pernah pajauh jeung manehna katamah-tamah. Geus diaku anakku Abah Jenatna. Tapi rek ditunggukeun we Mang nepi kabeak minggu ieu. Lamun dina minggu-minggu ieu we hebay datang nya kumaha engke we. Ku abdi rek dipaluruh sugan bisa tepung. Tema Nyi Rukmini tetep boga pamadegan rek maluruh si Sebul. Moal milari kapangan nyerekan si Sasmita makitu? Musa milu nyerita. Kapangan nyerekan si Sasmita kumaha ari emang? Kapan abdi tas ngedatangan ka inung bapana? Samalah ditanyakeun ka inung bapana oge. Tidinya belenyang diteang kapangan nyerekanana nu ayeuna. Jeung Mang Bopeng tapi weleh diunggahan ka imahna ge eueuh sasaha. Duka lamun terus Mang Sebul neneangan abdi. Peminyai aya maksad bari maluruh Jang Sebul mah tuh. Saya nama ulah nyalira munut di sarangan. Itu ku aki atau nabi ku iya mangkarna. Tersawiyo suwiyo sarang mangge nyai. Insya Allah ku mang badai enonte. Mangang badai ngiringan.
pemikunya ini diperyogikan ngarencangan mah karena mahiran. Torojo si Bopeng nyamperkan serta manih nananya. Reka mana gitu baraya? Pokna ngareret kanyiruk nini. Iyo cek si Nyai, lamun jang sebul di nami ngomongi wae balik ke nante. Wae balik cenak dipaluru. Nya cekuring teulah sorangan kajin menta di barengan. Ka aki atau aku mangkarna gitu. Yah, nah ari kisana kawas teboga pikiran pisan. Make menta di barengan ku si aki sagala. Atu menta di barengan ku si aki mas harua we jengrek ngariripu kolot. Waringus jeng saha atuh dari si Nyai sorangan memelang bising kumaha onam babaku nama. Kene jeng kuring damal burung daekeun marangan malah. Tong boroning berang sana janjan dari tengah peuting ge hayu Nyai lah. Jeng mamang we rek malurus ka si sebul mah nya rubuh sebul mah. Ira maksudna Nyai? Si Bopeng ngebrehkeun kasatiaanna make aya pikiran hayang marangan nyirup mini. Rek malurus si sebul. Ira Nyai nitna ok deui terus neuteu. Beak minggu iya we emang Bopeng. Tema nyirup mini. Itu nanaun rek beak minggu iya oge pasti mamang rek marengan. Maluruh jang sebul gitu. Nyaan mang Bopeng rek marengan kuring. Nyirup mini ngareret. Ih sing demi sumpah nage Nyai. Kenaun mang make ngebohong atau wasa ukur tambah bau sungut. Cek mange tong boroning tiberang sana janjan dari tengah peuting hayu. Hari diajakan maku Nyai. Kira-kira na mau asien lamun patepung jeng si jurik jarian. Si jurik jarian teh saha Nyai? Nya urut junungan Mang Bopeng ngaranna si Sasmita tea. Ih, kamari ieu mah ngarasa sieun sotena Nyai. Tapi ku ayeuna mah jauh ka paur anggang ka hariwang atuh. Sanajan ceuk beja ngaran si Sasmita ku waktu ayeuna kasebut jago, kasebut nusugih ku pangarti, beunghar ku pangabisa, tur luhur ilmu panemuna. Prung ayeuna mah ku mamang moal burung bising hareupan. Mamang mah tuh pati jiwa raga demi ngabela harkat jeung darajat Nyai. Jeng nu jadi kula warga, sabab dipikir dibulak balik, dibawang diutahkan, dirasa-rasa beki karasa, didenge-denge beki kadenge, eta si cucungik si Sasmita, beki kadie teh kalah ka beki jahat cen kitu. Tembah si Bopeng ngebrehkeun para wargi sadaya, kawani untuk panjing hareupan Sasmita. Hari si Bopeng tas nyarita kitu, celengkeng tukangeunana anu nanya saurang lalaki geus kolot pokna teh. Guning gede hati kisanak, maka ayah niat rek jing harupan si Sasmita sagala. Nah kisanak teh boga pananggeuhan gitu. Pokna, gilak si Bopeng ngalieuk anabreh teh aki encon. War guning aki, muni teu kanyahoan torojolna. Lain eta ilain boga pananggeuhan saha. Ku ayeuna make untupan rek jing harupan si Sasmita sagala. Aki encon nanya deui, tupuguh we boga pananggeuhan maki. Saha kitu pananggeuhan ilain teh? Ayo pananggahan kuring mah deui lintang ti Gusti Allah. Sabab cek aki oge di satung keming langit satang karakning jagat. Aweh deui anu gemah gagah mah atuh. Mumaha kawasa lintang Gusti Allah. Kalawan cek aki menta perlindungan atau menta pitulung kudu ka Gusti Allah. Kitulin mah patahan ka kuring teh aki teh. Syukur euy. Syukur. Ilain geus ngarti hartina mah tur percaya ka Gusti Allah. Da memang jeung sanyana euy eueuh di pangeran anu maha kawasa anu maha wenang. Maha Akbar angin Allah Subhanahu wa taala. Keur aki ngarasa bagja bari sugema ku ayeuna ilahi geus gede kayakinan tur percaya ka Allah euy. Nyaki kuringi ngarasa bagja ngarasa bunga ku jalan sa naon teh ai sababiahna mah patelak jeung si Nyai akhirna jadi hikmah. Nya Allah dicokot hikmahna gitu. Nepi ka kuring bisa terus cicing di dieu kalawan seutik gedena. Kuring narima pituah patiga pituah ti aki pikeun pibekeleun ka sampurnaan hirup kuring. Pikeun pibekeleun di mana diri kuring ninggalkeun di alam dunya. Lamun teu gara-gara patelak jeung si Nyai alah. Da kuning iraha kuring baris babalik pikir percaya ka Gusti Allah sakitu. Jadi yakin ilaing geus percaya ka Gusti Allah. Katupuku we ki percaya mah. Sabab kuring rumasa salila ku melenang di alam dunya. Usik diusikeun, malik dibalikeun ku Gusti Allah teh. Kalawan dibere kanikmatan lahir batin ku Gusti Allah. Aki? Aduh, aduh. Kumaha lamun jelema anu teu percaya ka Gusti Allah? Atawa kana kaagungan Gusti Allah? Aki encon jadi kapapanjangan ngobrol jeung si Bopeng. Bari ditarangap ku karna jeung Musa sedeng nyirup mini. Melenguk we bari ngabandungan nukeur ngobrol teh.
Ngeri cekuring mah setiap nutu percaya ka Gusti Allah mah. Lain jelema kita pi setan. Digandaka sebut jelema ge, jelema murtad eta mah. Nupang doraka-dorakana. Lamun cekuring ngadenge aya jelema teu percaya ka Gusti Allah, dah. Sigana diwajak bener-bener ku kuring mah nya anji. Dai kumaha sumpahna ge? Si lain masuk itu, iya kisana. Lamun ayah jelma teu percaya ka Gusti Allah, ulah diwajak. Kudu dikumaha tuh ki, kudu diparieskeun beuheung na. Ye lain. Lain kudu diwajak atawa diparieskeun beuheung, tapi kudu dibere penerangan anu sacara lemah lembut. Nu hartina ulah karena dipaksa ku urang. Kumaha lamun teu nurut ki, si Bopeng talete. Ula mun teu nurut makin bae tong make keuh, pake kakeuh. Tong dipake nafsu malah moal matak jadi karugian keur nu mere nasihat oge. Diturut bae bakal meunang ganjaran, teu diturut bae tetep ganjaran mah meunang. Sabab urang mere nasihat pikeun kasalametan jeung kasampurnan hirup keur ka dirina. Da ayeuna aki peupeujeuh ka ilaing jeung ka anak-anakan nu araya di dieu. Di mana geus pada ngarti tina bagbagan agama. Ulangan sakadar ukur ngarti bae, tapi kudu jeung prakna dilaksanakeun. Nyaho kana syahadat kudu prak dilaksanakeun syahadatna. Nyaho salat kudu dilaksanakeun salatna. Nyaho puasa kudu dilaksanakeun puasa. Nyaho zakat kudu dilaksanakeun zakatna. Kitu deui lamun kasartaan ku syarat, kudu dilaksanakeun munggah haji, jarah ka tanah suci tak kitu. Ulah sakadar nyaho wae ari dilaksanakeun teu. Sarua we jeung bohong ngaranana nu kitu teh. Aki Encon rada katalanjuran ngobrolna jeung si Bopeng, gerok bioya ngageruan Nyi Rukmini ti dapur. Nyai, Nyi Rukmini, kah ma? Nyi Rukmini gancang nyamperkeun ka dapur. Aya pikeur saeuh naon ma? Ari si Aki ka mana cenah? Itu nuju ngobrol sareng Mang Bopeng di pengker. Kadieu kitu sakalian jeung barudak sida dalah harheula. Temal bioya teu hararese. Nyi Rukmini kapipir deui ka wanita dahar ka Aki Encon jeung ka si Bopeng kitu deui karna jeung Musa. Kalacat sararea arunggah terus dalahar ngariung di dapur. Samalah ku ayeuna mah Nyi Rukmini oge make daek dahar bareng diukna ngarendeng jeung bioya indung. Para mitra sadaya, cag urang tuna di hanjuang siang, urang teundeun di handeuleum sieum, paragi nyokot ningalkeun mangsa datang sampeur deui ka aya Nyi Rukmini. Bioya indungna jeung Aki Encon katut anu sejena. Kacaturkeun para wargi. Dua poe ti harita ti sabada Nyi Rukmini cacarita hayang maluruh si Sebul. Tapi ajanjung keneh bae sabab nunggu beak mah minggu harita teh. Sedang nurek dipaluruhna kadalon-dalon neneangan Nyi Rukmini sabab ku satia teh jeung gede kahariwang, sok inggis Nyi Rukmini pinangih jeung kacilakaan, babakuna mah sieun tepung jeung sasmita kalawan dikaniaya. Padahal nukur di teteangan mages balik ngariung deh jeng indungna. Sabalik nakir si Sebul saking ku satia-satiana nepi kangalaman sangsara balangsak. Pakaian ges karuce tepuguh rupa. Sare ges dimana golerna. Dina hiji poe si Sebul ngadon rereh di hiji patempatan anu jauh kapi leburan. Manehna diuk dina luhur batu hanapun tangkal juar. Kesang mening ngoprot masihan sakujur awak da puguh parengker mejehna panas poe ereng-erengan. Gerendeng si Sebul sajeroning keureureuh teh ngagerendeng jeroin dadana bari panon mencerong kalebah. Aduh aing mah kudu ka mana aing maluruh Nyi Rukmini teh mun geus ampir beak endak ye. Geus nyacar ngidul, nyacar ngaler, aduh. Mulon nyetan teu manggih daratan wae, aduh aing. Aduh. Na geus balik kitu ka imah atawa masih keneh nyusu-nyusu si Sasmita? Syukur lamun manehna geus balik mah ka imah. Kumaha lamun terus kalunta-lunta samodel aing jadi sangsara balang sakti karasana. Duh. Yeuhung aing mah kasebut jiwa lalaki, narajang manehna kasebut jiwa awewe. Aing balik dewe kitu. Ali balik deui saleuheung Nyi Rukmini geus nyampak di imah. Kumaha lamun can balik meureun aing namah-namah kabingung we. Ari terus dipaluruh geus ngarasa ripuh aing teh. Heuh, lamun teras ka diri anu ka hutangan budi kum jadi kolotnya mah. Sangat teu aing ka dalon-dalon aprak-aprakan. Tapi kalis dua poe aing teu manghidahar. Dipikir-pikir inya teh bobengok si Sasmita. Aya ku jahatna ka bina-bina teuing.
Lamun cik aing parang tepung majeng si wawalak na. Kaliku mabayah na we aing wajah. Aing mapira ku aing teundupan ngayonan si wawalak. Manusia biadab jing jahat. Manusia tiga belik dadasar di kemanusiaan. Kitu para mitra sadaya gerentes sate si sebuah timbul nafsu anu ngagubudug ka bah sasmita. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Sadaya sakumaha nu kauninga harita si sebuah timbul nafsu ngagugudug kasasmita teh las kesang nu rembes dina beungeut disusutan ku tungtung baju nu geus kucel. Aih, tapi kelas sapoe dieu mah ku aing rek dipaluruh. Yakin kapanasaran we aing masugan we mangihlalatan nyiruk mini. Da itu katinggalina ti beulah kulon siga aya pilemburan juga. Gerentesna nu kadua kali kuniang si sebuah nangtung tuluy init deui. Acan ge jauh ti tempat rereuh ujug-ujug celeng-celeng aya dua orang lalaki laluncatan ngajega megat jajalaneun harita teh para mitra. Atuh puguh we sakedapan masih sebul ngaranjung. Kentak munur bari geus siap sadia nyekel perah bedog. Disangka mah satogala kasebut sato leuweung atawa rek nu rek ngarontok. Bara katak saurang lalaki ngajega dina jajalaneun seuri. Meni babara katakan banungeuna seurina ge bari nulak cangkeng. Sedang nusa urang deui gawe narunut rinat bari muril-muril kumis. Si Horeng, si Mana Horeng, dua urang lalaki nu megatan jajalan teh anak buah Sasmita. Bagia temenan si lain sia bisa tepung jeung gawek di dieu sia kunyang. Si bau bujur kabo sia simpang kawara si lain teh. Lain nu ngaran si Sebul teh kakasih si Wolak teh sia. Heeh, sia teh kakasihna si Darga meureunnya. Pokna meni kasar garihal. Matak ngahudangkeun pinapsuan atuh si Sebul anu tadi riwas jadi nafsu kalawan nemalan kasar. Aing ngaran Sebul teh sia. Syukur. Syukur, syukur. Lamunnya si lain katelah si Bako Sebul, ngarti si lain kana maksud dewek pangna megat jajalaneun. Sanajan si lain teu nanyakeun ka dewek mah geus ngarti sia. Kada maksud jeung tujuan ilaing berna kitu naha? Naon maksudna? Nya moal jauh tina taksiran. Moal angang tina sangkaan. Maksud jeung tujuan si laing lintang direk sesorok hojor. Kada wae kitu.
Temasi sebul atau puguh we pilawane nafsu kalawan muncrong. Setan sia. Cucungah nakar sia. Nah dikira aing teh keyeup apu sia, dikira bolon rodek hulu sia teh juring sia. Ye. Aing cucungah sia iblis. Demi wangnya atuh kajudi ku dewek. Rek sosor kojor sia teh. Setan sia. Lain aing rek sosor kojor deuleuy tapi sia rek modaran. Aing rek modaran sia, sia nu sosoro kojor nyampeurkeun. Sarua we jeung sia lauk asup kana bumbu sia bedul asup ka dieu mah deuleu. Ye. Muni rangu euy nyarita teh baraya euh. Muni asa ngahempangkeun pisan si lain kana modaran diri batur teh juragi. Dasar juragan jurig sia yeuh, jurig jarian teh. Dikira aing rek jadi kupaci kitu. Rek miris ning hareupan anu kitu ulasna. Aing mah cadu mungkuk haram dempak ari diri aing kudu ngejati pakalangan mah. Di hareupeun si anu karitu ulas mah sok geura laksanakeun niat sia teh bangsat si kaparat sia teh si bau ye sia porol hayam teh sia si sebul kukubuk amarahna ujug-ujug muntab-muntab atuh aya suaban kitu komo pilawan dewasa ngapendung nafsuna paramita sak nyabetkeun pedog meninga gurilap katojo ku sorotna batara surya nu maksud jeung tujuan rek munggal janda. Nganorok kaya si sebuah geus taki-taki ti tadina. Gentak ngarineuk micin pibahyaeun keblos bedog ti pihak lawan nyamos. Serepet batur nanu saurang deui ngalugas bedog. Disabetkeun ti gigi rek nuar cangkeng. Tapi gagal deui bae. Harita teh para mitra sadaya. Sabab si sebuah teh eleh kesit manehna gentak ngarubuhkeun awak. Bareng jeung kitu bedog si sebuah dilugas kalawan disabetkeun nyasar ti hanap. Harita teh para mitra nyacar bolang suku nu jadi lawang. Si sebul ngaluarkeun sora marengan nyebuk naseuseukeut bedog. Hanya kagagal lawan anu rek dituduh tutuh suku na teh rikat ngajaul terus luncat ka sisi. Korejat si sebul ngorejat deui sabrut nu jadi lawan mungaran nyerang luncat bari ngaheumatkeun bedogna si jarek nyemplakeun takta. Kilap sebul rikat ngadoyongkeun awak ka beulah kenca. Bedog pihak lawan ngolebat. Rek mapas tak-tak belah kenca gilek. Si sebul ngadoyong ke di awakna kabulah katuhu. Atu ges dua kali serangan pihak lawan gagal jeng gagal. Sedengkin pedogna para mitra si sebul tekati tenan ngolebat tinggi gire. Nu jadi lawan ngagoak. Awakna melenting kabenangan walikat ku bedog si sebul. Kerkitu si sebul nyusul tepus ngajejek dada. Cedak. Dayagdag nu jadi lawan tas kapeset wali kata tengah dayagdag sedeng baturna luncat rek ngebongo hati tukang bedogna geus ngangkang dina sirahin ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso Thank you.
Kumaha kaayaan kitu para wargi sadaya? Musuhna si sebuah nyerang cik sareatna para wargi sadaya pasti si sebuah bakal kabeunangan. Tapi ayaku eda si sebuah henteu sangka rancing. Manehna gentak luncat ka beulah kenca atuh serangan pihak lawan rek narok sirah teh batan hasil kalaka nyeronton sorangan. Puguh we mah asa ngeunaheunakeur. Bedog si sebuah ngahanca di lawan. Nu jadi lawan ngaguak bari awak melenting keur kitu dipino deui palebah pigelang leungeun. Plak kajet. Puguh bedog murah. Tapi sakitu mah kawilang tahan manehna malik bari nyabut peso balati ku leungeun kenca. Sabab leungeun katuhu geus cacad. Orok kaya kakesitan eleh ku si sebul. Kakara oge peso balati disabut seuseukeut bedog teh. Ti si sebul geus mihilaan ngahanca deui kana puhu leungeun kenca. Atuh pluk pesona murag suruntul baturna nutas kabeunangan walikatna teh nyuruntul siga bagong rek nubruk bari nyudukeun congo bedog. Harita si sebul para mitra sadaya ngagerakeun awakna bari jeung ngagorowok. Seseket bedog nengel kana punuk. Tubat! Nu jadi lawan ngoceak punukna gudawang solontot bru rubuh kuyang getih. Kilak si sebul malik tambah garang. Nu jadi lawan saurang deui tas kabeunangan walikatna bari terus dicecek dadana disabet uhupingpingna. Bru dua lawan rarubuh kasoran ku si sebul. Ngadu tekung si sawatara menit ting torojol baturna opatan kalawan teu ngalobakeun dipikir deui. Opatan nyerang ka si sebul kalawan masing-masing ngagunakeun pedog. Meni butbet ting kolebat. Atuh teu matak aneh lamun seung si sebul rada ngalenyap sabab teu katitenan baris aya nyerang ku opatan. Kudasar kitu si sebul beuki rancingis, beuki lincah ngajaga diri. Bari bedog teu antepan dipake nadah bedog ti opat lawan. Bedog para mitra dipake nadah meniting beletra. Burinyai, burinyai bedog pating burinyai. Pating guricak ngaluarkeun kembang seun. Siap, siap. Opat lawan terus-terusan nyerang. Bari masing-masing tinggorowo ngaluarkeun sora. Matak ngarentagkeun para mitra nu jadi lawan terutama keur si sebul. Tapi jeleng-jeleng curalit-curalit si sebul beki cincin ujlang ajeleng kalawan ngajaul bari jujuralitan dinasirahin jadi lawan. Pihak lawan tibelah kenca nyabatkin bedog menibang baraan. Lep, si sebul ngalalapkin sirah. Baturna saurang direk nuar suku, belesur si sebul ngajaul. Cek, napa kena tan, ngan orok kaya si sebul nyampekan jadi lawan. Ari napa kana taneuh ari kolebat bedog ti salah saurang pihak para wargi sadaya na pihak lawan ngolebat ti gigir bareng jeung datangna sora awewe ti pasirin anu keur dipake tarung sedeng sora eta awewe meni sasora bisa jeung sora nyirukmin atuh ku ayana kitu si sebul make kabeng bat ku sora anu nyebut emang ret si sebul ngareret si horeng batur ka piaraanana sasmita sabab harita awewe nu keur ngajanteng jeung sasmita. Barang si sebul ngareretkan nyebut mang, ari plak bedog ti pihak lawan teu katitenan nepisan. Atu daek teu daek para mitra, si sebul ku waktu ieu kapalingan. Puhuleungeun gudawang berbeuy getihna kaluar nyarat celakan. Nu jadi lawan asa gede hate dumeges hasil. Tina kituna terus nyabetkeun bedog narek nigas punuk. Ngan sakitu mah si sebul kawilang tahan manehna gentak malik sarta bedog dipake nadah bedog pihak lawan. Bijil kemang sinu, bedog si sebul maras rek mapas tak-tak anu jadi lawan. Tapi gagal sabab lawan sarua pada-pada rikat. Gentak ngadoyongkeun awak kagigir. Geblos serangan si sebul nyamos. Jeleng-jeleng baturna anu jadi lawan duaan nyererang. Dei bari bedog na teu antepan but beting kolebat ti kenca katuhu. Jaba anu ti hareup terus ngangseng. Atu teu wudu dina waktu ieu si sebul kawalahan ngayonan tilu urang lawan anu sakitu gararang. Teg cangkeng si sebul dijejek ti beulah kenca. Cerijeug si sebul ngacerijeug keur kitu disusul tepus. Peureup kenca anu jadi lawan teu kanyahoan ngabanting ti gigir dina teungeulan kepang nu cukup rosa. Atu puguh we si sebul ngadangheak bari mundur sabab carehamna kabeunangan ku gempuran peureup keker jeung badak. Gorowok baturna nu jadi lawan saurang, nagorowok ti beulah kenca, bari bedogna teu antepan. Siap, morar sia. Para mitra sadaya si sebul ku waktu ieu kakarangadeung nyebutkeun aduh.
bari awak na harita melenting. Harita teh para mitra, sabab palebah walikat na kabenangan. Geus dua kali si Sebul kabenangan ku pihak lawan. Tapi sakitu mah bener-bener si Sebul masih kena bisa ngayonan. Bedugna disubat sabat kunka si si kagigir. Kalawan tu make perhitungan si Gana. Rekena rek henteu kana sasaran. Tapi akhirna pihak lawan aya nu kabeset dadana. Ku bedog si Sebul anu keur kitu disusul tepus bincurang na ditutuh. Jadi lawan ngaguap terus ngedeper. Teu bisa nangtung deui. Sabab seseket bedog si Sebul hampir nyebrok kana betulang bincurang. Puguh we baturna pihak lawan nu tiluan. Beki ngababi buta terus ngeberet. Plok, plok, dua kali lengan si Sebul kabunangan. Atuh plok, plok, bedog namurag para mitra sadaya. Duaan nyerang atuh lawan. Dua urang lawan ting kurowok marengan ting kolebatna bedog. Plok, plus. Si Sebul ngoceak lebih tarik batan tadi. Sabab bobokong jeng tetepokan benang. Ngasohela kuma nasibnya si Sebul para mitra karunyanya duh. Ngasohela para mitra ngaso. Si Sebul ngagoak leuwih tarik batan tadi sabab bobokong jeung tetepokanana beunang. Jari jeug si Sebul jajari jeugan awak geus beueus ku getih. Geus kitu mah gero sasmita nu keur ngajega bari ngareneng jeung awewe piaraan teh ngagero ka anak buahna bari celeng luncat. Bos euy. Cek anak buahna rek mino deui. Rek ngarogo bari rek ngararogo ambekan ting haregak para mitra. Ojeng Kang Sasmita ngadeketan, ceng, baju si Sebul palebah dadana dicerak, malah rada dijungjungkeun. Iya, dale. Kakasina si Darta nugis nyangkola jadi parab cacing deh. Di mana ina si Rukmini ngajadogna dia? Hah? Buru-buru bejakeun di mana ngajadogna si Rukmini? Lamun sia bisa ngajelaskeun padumukan si Rukmini ku dewek muatului diparagatkeun nyawa sia. Sok bejakeun di mana ngajadogna si Rukmini? Sasmita nanyakeun padumukan Nyi Rukmini.
Tapi sesebuah batan daek nerangkeun sigana teh kajeun diparagatkeun nyawa. Malah mah harita ngadu nyiduhan kana beungeut Sasmita. Setan sia. Cobet beungeut si Sebul digitik satakerna. Lai getih dina liang irung ngalai pok anak buahna saurang ngahatean. Tong loba pertanyaan deing bah beset atuh gengerong atuh man lah. Tuman urang beset deuleuh. Banya bat iruk sakalian tal yang kejona. Cuman pisan manusia kitu batut na humayua kaos nu heueuh we wani ngayonan opat urang. Si jurig jarian sia si bau tampolong butut teh. Anak buah Sasmita para mitra sadaya. Nu saurang deui mairan bari nyiduhan kana beungeut si Sebul atuh puguh we. Nafsu ngagugudug keneh sanajan waruga geus cacat oge. Huntu si Sebul menika karuat bangun anu ijid naker. Kanu jadi lawan ngan orok kaya. Rek hojah deui oge teu bisa sabab peureup Sasmita nu keur nyerep baju teh harita. Sedang anak buahna nu saurang deui aya digigir bari nyantongkeun cungo bedog palebah ka kemplong. Ngomong si anak jabring. Lain buka mata kitu sia di mana ngajadogna si Rukmini. Buru-buru bejakeun sia setan. Sasmita menitik kekereket, tapi si Sebul waleh teu daek ngabejakeun, malah mureleng kana beungeut Sasmita. Kudasar kitu teu matak aneh lamun sing Sasmita jadi nafsu. Ngan cebet-cebet beungeut si Sebul menitik sirikna di bulang baling, digitikan. Seak, cebet, kerenyep. Si Sebul ngerajat malah panona, rada ngaburileng sabab puhut seuli ditengkep satakerna. Cabron hulu angan si Sebul dihancak. Gempuran peureup keker aya kana opat kalina. Teu wudu si Sebul tamah ripuh ampir-ampiran rek utah getih. Nyaan lain beja kagarangan jeung katalengesan Sasmita ku waktu ieu. Anu harita, hari para mitra, hartina geus malarat ku dadasar di kamanusaan. Leungit kana ngaji diri, teu mikirkeun kana pido saeun jeung pido rakaeun. Harita sanggeus hulu angan si Sebul digempuran ku peureup nu cukup rosa. Sasmita harita. Jika nureus maka ngebrehkin gerak kunyuk nabur, luncat saibas dada, suku sabulah najar kagigir, kena kana takak sedeng ramo lengan anukatu ngolebat di gigir. Aduh! Waktosna seep de para mitra. Dugi kadie para mitra carios nyamung nujuduna Rukmini Nagih Pati. Kumaha nasib nasi sebun hati asa katulungan atana pinte, mangga para wargi sadaya, urang antosan bay enjing urang teraskin, insya Allah enjing urang tepang deui bari dina kaayaan langkung sehat batan ayeuna. Mangga saku nyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae kasadayana. Mangga kasadayana para wargi sadaya permios.